Serat kanggo Ibu Dewi Sartika Eti RS. Dinten ieu di sakola abdi sareng rerencangan sadayana ngawihkeun lagu rumpakana perkawis ibu. Perkawis kakayang ibu nyerangkeun ilmu panemu sangkan parawan nojah tebalilu diukur janten patih gua nasib para wanoja. Saupami ibu tegumelar ke alam dunia, pengintai ku ayah Karina astronot Toraja Sunda, pengintai muak ayah wanoja lalengki di parlemen bicara peta nembokin jajaten. Penginten mual ayah para ibu guru nu sabar ngati bari temuru kusumu. Ibu hatur nuhun nu tanwa teswang nyanggakeun tawis tineng ku nganteng kang. Mugi ibu di kalanggengan nuju imut bina rumbaca. Mugian kanya ah ibu ka abdi sadaya henging pangwalar ti Gusti nu maha mulia. Opat Desember 2022.